Bekiriana jumlah stok sayur kiriman ti patani ngabalukarkeun sajumlahing harga komoditas sayur di sabab pasar tradisional di Kabupaten Bandung, nyirorot. Turunna harga sayur teh karanda panti saprak saminggu katompetnakeun. Ari komoditas sayur anu harga turun teh di antarana cengek, cabe tanjung, cabe keriting jeung sajabana. Kiriman stok sayur anu kaleuwihi ti patani ngabalukarkeun sajumlahing harga komoditas sayur di pasar tradisional di Kabupaten Bandung Nyirorot. Kawas anu karandapan di pasar tradisional Banjaran, harga komoditas sayur katiten turun. Komoditas sayur anu hargana turun teh nyaeta cengek, anu asalna Rp60.000 jadi Rp40.000 sakilo, cabe tanjung anu samemehna Rp40.000 jadi Rp30.000 saban kilona, cabe keriting berem jadi Rp30.000 tina harga asal Rp50.000 sakilo, wortel turun jadi Rp15.000 tina harga samemehna Rp20.000 saban kilona, turta jengkol anu asalna hargana Rp36.000 kiwari jadi Rp30.000 sakilo. Sejak kapan Bu naiknya, eh turunnya Bu? Dari udah 2 harian lah. 2 harian. Cabai gendot turun, cuma Rp15.000 satu kilo. Nggak jual itu ya. Jek salah seorang pedagang, nyirorotna harga komoditas sayur teh karandapan tisaprak saminggu katompernakeun. Sanajan harga komoditas sayur turun, horeng karep warga nu meuli sayur kalah kangurangan. Kukituna, omset pedagang sayur leuwih nyirorot batan sasari. Yang lain pada turun semua. Omset penjualan ibu sendiri gimana Bu? Ya otomatis menurun. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.